Nu penting sih, penting bisa jeung awewe sia. Ah, beneran sih mah. Penting urang brother coy. Brother. Gigi kuning, mata merah. Neng, mau kemana? Dari warung. Ah. Dari warung. Sendiri aja sih. Ya, sendiri. Oh, kamu bukan yang sebelah atas sana? Kulon, kulon. Iya, itu tahu ah. Iya sih. Aduh, aku tuh udah lama pengen ketemu banget sama kamu. Aduh, aduh, maaf, maaf, habis. Ya, ya, apa, apa, oh, apa, oh, apa ya, ya. Buset. Iya, pesanan batu aing di pohon es galari kieu karunya amat ya. Itu dijual geus tanggung aing rugi ku jalan. Apa ku jual kayaknya? Apa ocet? Ah, dia beneran nar. Dia. Dia. Aya naon kopiah beureum? Dek teh mau ieu ka Mang Ocet. Bang Ocet, Ocet mana ya? Eta nu ibarat Bang Batak. Nu hareup teh. Heeh. Oh, aing dek teh. Ieu pang jual teh nya. Heeh. Juta sabaraha we bakal dia. Mimi rokok tuh. Heeh, bro. Ya. Bohong tuh nya. Ya kan ti si kopiah beureum nya. Oh, iya nya. Ah, bro. Eta lamun aya nu menta tong dibikin ya. Oh, tenang ngomong bikin. Awas dibikin sia. Siap, siap. Denda sih kowe. Ayo. Alhamdulillah untung lagi. Heng, RT di Jawa Barat. Arek ka mana sih ya? Arek jual dia aing teh. Arek dijual. Oh. Boleh ka aing. Eh, atuh penuh sih. Kopiah beureum. Pan ieu mah lain jeung paraban jelema. Nah, atuh ieu jeung naon ieu? Ieu mah jeung paraban lauk. Karak nyaho aing. Lamun sia mah beuki keneh nu kieu. Laku wa. Jeung lauk aing beh. Mungkin dia dijual. Bawa ka imah. Si itu kopiah beureum. Kapiran mah laku. Laku cenah ge cek mah ge. Ulah tinggi ngajual ieu. Jelema pun sia nage pan berenang sieun. Oh, di. Oh, oh gitu. Geus mau ka imah aing yuk. Ulah sok ngalawan. Kunaon emang teh? Sia mah cek aing. Oh. Pan sia mah warga biasa meureunna. Oh. Aing mah pejabat. Oh. Ayo. Itu. Pokokna mah eta anterin ke imah aing. Emang? Bisa mas ya ke kolam aing. Parabun eta kabeh. Emang parabun kayak gitu? Oh, ya kue yang di kuliah yo. Jual ka mana Pak RT? Hah? Jual ka mana? Aing mah aya urusan, mau urusan. Oh. Ya. Oh, tuh. Ulah henteu tah. Siap, siap, siap. Ya, parabkeun ka lauk. Ah, Oh, ah, ada Pak RT. serius, Eh, siap. Si RT geus eueuh. Apa kasih uhu kok yang jualnya? Ah, kasih uhu kok yang jual ah. Aing geus meunang duit itu si RT lumayan. Ah, berangkat suhu. Si Uhu tuh. Po. Naon sih, Heng? Mana, Heng? Aing kan jual di Uhu, tinggal si karet. Tadi nggak sapanggil si RT aing. Ayo. Si RT teh para lauk cenah ieu mah. Dibere duit tuh si RT sama mana sih? Dibere tadi aing. Duit. Teu nyaho tadi tadi kantong aing pun nama aya ieu. Anu kieu we. Mah tah. Urang bawang jual. Mah jual nahu. Nang aing buat channel. Mana tah? Ya bakal si RT 2000 sih. Justru eta. Kopi doang hiji. Heeh. Karet mah teu ngadat sih ya. Eta kitu cuk aing ge. Urang jual we nama. Kemana, Huta? Ayo lu aing nang we Ayo, nyaho angkat. tempat aing. Lumayan gitu-gitu ya. Ayo. Heeh, bener hu. Nah, buku anjing awe sih ya. Bener yang penting mah paling. Mana bu? Yang sekarang ge. Duh, aing mau nungguan tak masih jual pajak kumaha nak. Kadang-kadang duit eueuh barang ge eueuh kumaha nak. Emang sepilih kacida ieu budak. Pasti bersekutu jeung buah lagi sih. Mau pikir rokok beak pan teu kabeuli aing. Ah. Rada bingung aing. Ayo tungguan tadi lah. Tenang hai pokokna mah. Aku pokokna mah. Tuh, kan cak aing naon. Mang Bambi. Oh, itu dek meulina. Permainan bogaan lauk. Oh. Pasti daekeun. Ayo, rokok tadi. Jadi duit tuh ngopi malam mingguan yang awe sia. Ang. Weh. Iya orang buka iya ya. Jual ieu, Mang. Naon eta? Jasa parab lauk. Parab lauk ieu. Parab lauk. Baik, baik. Parab lauk aing mah pieu nu parabnya nyaho. Bara duit teh. Parah we teh bayaran tah. Penting ieu aing malam mingguan aya nu penting ieu. Nyaho tanya duit tuh nya, kitu nya. Eh dak si aing teu boga duit. Mana duit loba ke dia nah. Eueuh sia. Sumpah lagi. Misalnya gitu anu atuh. Ana asal bareng dek teh sakit sia. Tenang naon, geus. Terus langsung we kaempangkeun nya. Heeh, tuh. Langsung we. Nuhun nya. Hah, Nuhun. Ayo, nuhun. Ayo nuhun nya tah. Ayo, ayo. Mantap. Lumayan 5 minggu. Sia. Jangan aing sia. Saya lumayan ban. Lumayan ini. Yuk lawan udah capek aing. Heeh, seru aing ge capek. Yuk kumaha ye? Mas, si karet neng kieu bikin rokok. Lah teuing. Jeung malam minggu penting wae urang. Heeh, malam minggu ayeuna penting. Pasti kan awe sih meureunan. Harus sekarang kumaha itu? Gampang kan aing salat mah sieun. Oh, siap. Kayak paling di batang mah. Sabatang. Heuh, ngeri-gede sih mah. Pamana mau gawena. Pan barang manehna hu. Kayak carekan kumaha. Moal, tenang we aing teh mah tenang. Makanya. Lah sieun teh mah. Oke geus. Nu penting sih penting bisa nya awe sih. Ah, Beneran sih mah. Penting urang brother coy. Brother. Gigi kuning, mata merah. Oh, aing mah dilanya teh. Oke. Bagi dulu nih. Oke, siap, cepat bantu. Ade hanya. Siap, siap. Awas bisa si di ditu. Jemput ya lemangna. Woi, saha itu nya? Ning bohai amat. Oh, eta budak awewe nu kamari kapan kita jeung aing teh eta keur mundur. Kesempatan aing ya. Sugan we bisa deket jeung manehna. Tunggu mah jadi ah. Dari warung ah. Dari warung. Sendiri aja sih. Iya, sendiri. Oh, kamu bukan yang sebelah atas sana? Kulon, kulon. Iya, itu tahu ah. Iya sih. Aduh, aku tuh udah lama pengen ketemu banget sama kamu. Aduh, aduh, maaf, maaf, habis. Ya, ya, apa, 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 oh, apa ya, ya, ya. Duluan ya. Iya, deh. Buset, aing miter persona aing. Buset, ya aing. Woi. Bener bagus tuh budak bohai. Aing di ajakan aku ini.